penuhi dulu janji kalian kepadaku, niscaya aku akan memenuhi janjiku kepada kamu sekalian. Ari urang masuk loba nungtut kana janji Allah ka urang, poho kana janji urang ka Allah, padahal dina salat wae janji urang ka Allah teh inna salati. Penjelasan surah Al-Insan ayat 5 sampai ayat 12. Kalau kita sambungkan dengan ayat 4-nya, ini merupakan dua akibat yang Allah berikan kepada dua kelompok manusia. Yang pertama, kelompok kafirin. Inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlala wa sa'ira. Aku telah mengancam orang-orang kafir itu dengan belenggu, dengan penjara dan neraka sa'ir. Nah, di dalam ayat 5 sampai ayat 6 Allah Subhanahu wa taala memberikan janji dan jaminan kepada al-abror. Apa yang dimaksud dengan abror? Abror itu kalimat jama dari birrun. Birrun mufrad, abrorun jama'. Berarti kalau birrun orang yang berbuat satu kebaikan, kalau abror orang-orang yang banyak melakukan kebaikan. Di dalam ayat lain, innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Innal abrara, sesungguhnya orang-orang yang berbuat kebajikan, lafi na'im, yakin akan ditempatkan di sorga naim, sorga yang penuh dengan nikmat. Wa innal fujjara lafi jahim, dan orang-orang yang durhaka dikerbekeun dina neraka jahim. Nama tak lamun ari ibadah haji haroyong doa nate naon ibadah haji nate mabrur. Ari mabrur teh isi maf'ul, anu diterima dengan baik. Karena penerimaan itu ada penerima amal teh, aya amal anu mardud, aya amal anu makbul, aya amal anu mabrur. Mardud, makbul, mabrur. Contoh kieu ya, saha nu kantos hajat, kantos hajat, hajat nah, kantos lah kitu henteu ge nya ngarah tereh eta ngabring tamu ti isuk nepikeun ka peuting deui komo baheula mah sabaraha poe eta teh lamun hajat teh beres bari capek dikumpulkeun dulur-dulur urang muka naon amplop. Oh, ngah jadi acak-acak heula ngara siga ieu siga keur undian tewak nu hiji sok ku si bungsu jeung tewak ari teu teh lepet eueuh nanaonan eueuh ngaran eueuh eusian langsung bari dibabetkeun teh padahal hayang dahar mah teu kudu mamawa nu kieu nya ka dieu we hungkul lung tah nu kitu disebut mardud, ditolak. Aya deui nying sok cokot ku nu kadua, wah ieu aya ngaranan eta dibuka teh alhamdulillah warnana beureum salambar
simpan makbul. Ari nu hiji deui mah cik kumaha ceuk ninina teh gerewek teh jabat tebel dibuka teh warnana beureum dihitung aya 50 lambar bari teu di ngaranan jauh ka make nomor telepon jeung kode pos mah da eta mah atuh sajabati ditarima teh disuhun bari dicium nu kitu gambaran naon mabrur. Jadi pangistimewana amal lamun amal geus naon mabrur minimal makbul lamun makbul memenuhi syarat rukun kaidah fikih. Salat gaduh abdas syarat jeung rukunna terpenuhi insyaallah makbul. Tapi kalau sholat penuh dengan kekhusyuan pasti mabrur. Setiap mabrur pasti makbul. Tapi belum tentu yang makbul mabrur. Kullu mabrurin makbulun walaisa kullu makbulin mabrurun. Setiap mabrur pasti makbul. Belum tentu yang makbul itu komo nu naon mah nu mardud. Al mardud teh lain marawa udud, mardud. Nah, ternyata kita banyak menemukan di dalam ayat mabrur orang yang amalnya diterima dengan baik. Abror orang-orang yang banyak melakukan kebaikan. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Tapi kade deui ulah ger cenah da ceuk ayatna oge jalma nu meunang kahadean mah minum arak bari dicampur kamper. Ger jadi salah nerapkeun. Ieu mah menceritakan balasan orang yang berbuat baik di sorga. Minumannya dari ka'sin arak mizajuha kafura anu wangi nage alabatan kamper. Ari kamper nu di urang mah kapan identik jeung mayit. Lamun ka sumur aya anu naonan aya nu kamper aduh bau mayit padahal mayit bau naon da mayit bauna di kamperan ari nu disalahkeun jadi naon mayit. Sagelis-gelis eta budak keur ngagoreng sameleun aduh bau nu ngagoreng tarasi padahal lain nu ngagorengna nu bau namanya naonana tarasina tapi nu katempuhan saha matak hati-hati lamun rek ngagoreng tarasi katempuhan bau nu ngagoreng tarasi. Ini menunjukkan betapa dimanjanya orang-orang yang berbuat kebajikan. Aina yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Sumber air yang diminum yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Jadi air yang tidak pernah surut diminum seueur deui diminum seueur deui. Bujeng-bujeng di akhirat di sorga cacak urang ninggal salah sawios tanda kebesaran Allah sumur jam-jam we dikeduk ku urang Indonesia anu padahal Indonesia teh sering kabanjiran oge. Jarang di Indonesia mawa cai ke Arab da di Arab mah cenah hese sumber caina di urang nilaur loba kabanjiran mawa ka ditu sakompan sewang jarang. Hampir rata-rata di seluruh dunia nyaranak cai di Arab di Mekah
dicanak ku jamaah haji anu jumlahna jutaan, anu jatahna hungkul 5 liter encan sok loba keneh nyelapkeunana daripada jatahna 5 liter mawa bisa 15 liter. Aya cerita jamaah umroh kulantaran ari jalmi kan namana gengsi mah aya wae, lamun ningali batur koperna parinuh urang ge asa rada teu pede lamun teu pinuh. Ari bekal jujur bekal mung 400.000 eta teh linjang sorangan tapi jang suami istri. Akhirna rada pinter manehanana dieusian tah ku cai jam-jam puguh we atuh sakoper cai jam-jam nepikeun ka lumayan rada barabe oge nu nguruskeunana di bandara dipanggil. Itu menunjukkan daripada jatahna hungkul 15 liter seueur keneh nyandakna luar biasa, tapi begitu diambil yufajjirunaha tafjiro, ngalir deui ngocor deui, ditinggalkeun parulang jamaah haji teu ieu kabanjiran, Masjidil Haram kabanjiran cenah ku naon ku cai jam-jam lantaran cai jam-jamna eueuh nu ngala. Tidak seperti itu. Apalagi di sorga kenikmatan yang luar biasa, dimanjakan al-abror. Nah, pertarosanana kebaikan apa saja yang membuat dia dimanjakan oleh Allah dengan fasilitas minuman anu luar biasa. Sok emut doa tawaf, Allahumma adzillani tahta dzilli arsyika yauma la dzilla illa dzilluka wa la baqiya illa wajhuka. Allahumma ya Allah adzillani, teduhi aku, naungi aku, tahta dzilli arsyika, di bawah keteduhan arasmu, yauma la dzilla illa dzilluk, pada hari tidak ada keteduhan selain daripada keteduhan arasmu, wala baqiya illa wajhuk, dan tidak ada yang tersisa kecuali zatmu, wa asqini, berilah minum aku, min haudhi nabiyyika, dari telaganya nabimu, syurbatan, dengan minuman, haniatan, yang menyegarkan, mariatan, yang memberikan kekuatan, la adma'u ba'daha abada. Begitu minum air dari telaganya Nabi, telaga Kautsar, orang tidak akan pernah merasakan kehausan seumur-umur. Nah ini juga sama. Nah, anu kahiji abror atau kebaikan yang dilakukan oleh mereka adalah yufuna bin nadri, memenuhi nazar. Naon atuh ari nazar? Ari nadar teh berjanji kepada Allah untuk dirinya sendiri ketika mendapatkan nikmat atau terhindarnya dari malapetaka. Contoh, lamun budak katarima di perguruan tertentu lah anu dipikahoyong. Contoh we lamun di Bandung perguruan negeri favoritna naon? ITB. Lamun budak katarima di ITB rek mencit domba, bener we katarima. Nah itu kan janji kepada dirinya, maka dia ketika diterima wajib memotong kambing atau domba. Ngan lamun teu disebutkeun hargana bebas, rek embe leutik, rek domba leutik, rek domba badag. Tapi lamun dikaidan kudu lebih khos deui, di mana-mana budak katarima di ITB kuring rek meuli domba anu harga 7,5 juta teu meunang dikurangan. Lantaran ditangtukeun sapertos kieu, lamun abdi
kacanak ibadah haji tahun ieu pokokna mah abdi erek puasa 3 poe teu meunang dikurangan jadi 2 poe. Nah itu nazar. Nah urang ngabahas nazar sakedik. Nazar itu janji kita kepada Allah. Kalau orang sudah memenuhi janjinya kepada Allah, maka telah memenuhi hak Allah. Allah berfirman dalam Al-Quran, ud'uni astajib lakum. Berdoalah kepadaku, niscaya aku akan mengabulkan. Tapi syarat wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum, penuhi dulu janji kalian kepadaku, niscaya aku akan memenuhi janjiku kepada kamu sekalian. Ari urang masuk loba nungtut kana janji Allah ka urang, poho kana janji urang ka Allah, padahal dina salat wae janji urang ka Allah teh inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya salat, hidupku, matiku lillahi rabbil alamin. Padahal dina kenyataan mah jang urang-urang kene. Nazar tidak boleh nazar dengan maksiat. Pokoknya lamun abdi menang duit laku tanah mitoha rek dibibita bari moal dibere. Nah itu nadar maksiat teu kenging. Atawa pokoknya mah lamun hasil ieu rek pesta miras misalkan, nah itu tidak boleh dilaksanakan nadar-nadar dengan kemaksiatan. Kantos di hiji daerah diulem pangaosan sunatan ngan samemeh sunatan samemeh pangaosan teh aya permainan gitu heula debus terus iya ngagelar judi manehana nu ngamodalanana. Jadi di urang mah alhamdulillah teu aya nu kitu, tapi di hiji daerah nah aya istilah ngamodalan. Si nu hajat teh ngamodalan misalkan 5 juta. Nah, ke anu judina tatanggana. Nah, di sapeuting teh terus we ieu tatanggapan gitu ku kaset bari minum-minuman. Nah nadar ari pok teh da Pak cenah ari teh dilaksanakeun teh abi tos cacarekan ti payun tos nadar lamun budak nepikeun ka disunatanana rek ieu oh berarti manehna teh sieun kumaonam lamun teu dilaksanakeun teh da paling sieun geuninnya daripada ku Allah teh sieun keneh kunaon kumaonam lu keting barudak ayeuna mah moal ngartieun maonam teh eta teh jodona jeung pamali. Pamajikan pamali teh maonam. Nah janten satu memenuhi nazar. 2 wa yakhafuna yauman kana syarruhu mustatira. Apabila mau bermaksiat dia takut kepada Allah akan datang suatu hari di mana ketika Allah membalas keburukannya pada hari itu luar biasa akan merusak dibandingkan dengan kesenangan-kesenangan yang dia rasakan di dunia. Nah lamun jelema geus rek maksiat sieun dibalas ku hiji poe bari balasanana ge sapoe di alam dunia mah ukur 24 jam, tapi sapoe di akhirat bisa berbanding 1000 tahun, 50.000 tahun, 100.000
tahun. Nah di mana-mana rek ngalaksanakeun maksiat teh remna cakram pisan karena takut dibalas di dalam satu hari yang dahsyatnya luar biasa. 3 wayut imunat ta'am, suka memberi makanan. Memang memberi makanan itu termasuk salah satu amal yang paling utama. Sok tinggal anu kifarat ya ngabatalkeun puasa di siang hari kusabab jima. Salah satuna memberi makan kepada 60 miskin. Terus lamun aya anu kifarat sumpah itu pun memberi makan kepada orang miskin. Ketika kita tidak puasa, fidyah memberi makan kepada orang miskin. Orang yang mendustakan agama diantaranya tidak peduli untuk memberi makan kepada wala yahuddu ala ta'amil miskin. Berarti salah satu amalan. Rasul bersabda afsus salam wasilul arham wa it'amut ta'am wa sallu bil lail wan nasu niyam. Nah, sebarkan salam, afsus salam, wasilul arham, lakukan silaturahmi, wa it'amut ta'am, berilah makan kepada orang-orang yang membutuhkan, wasallu bil lail wan nasu niyam, dan salatlah di malam hari dikala orang sedang nyenyak tidur. Tadkhulul jannata min ayyi babin syi'ta, masuklah ke dalam sorga dari pintu mana saja yang kau kehendaki. Yut'imuna ta'am ala hubbihi, memang anu paling berat nanti tah memberi makan yang dicintai. Sak lamun orang biasanya memberi makan teh makanan anu geus teu pati dicintai. Kepada siapa? Miskinan, satu kepada orang, wa yatiman, kepada orang anak yatim. Nah geuning disebut anak yatim lantaran dibatasi usia yatim mah. Teu setiap anu ditinggalkeun maot ku bapana yatim. Dalam mun dipikir-pikir mah arurang oge Pak, anu geus teu baroga indung bapa yatim piatu komo. Barudak geuning nu laleutik keneh sok menta jajan. Kanu bapana geus teu boga indung bapa, kamu teh tega banget minta jajan ke anak ke yatim piatu. Untung budakna ngaji yatim apa lamun can akil baleg. Ari geus bapak-bapak itu mah lain bapak yatim. Wa asiro, dan orang-orang yang tertawan. Kemudian innama nut'imukum liwajhillah, memberi makannya juga bukan karena ria'an nas, bukan karena ingin dipuji oleh manusia, tapi innama nut'imukum liwajhillah, kami memberi makan kepada miskin, kepada yatim, kepada asir, liwajhillah, semata-mata mengharap ridho. La nuridu minkum jazaa, tidak sedikit pun berharap balasan, jangankan balasan, wala syukuro, jangankan balasan, mengharap terima kasih saja tidak. Teh kadang-kadang ada penyakit orang mah lamun amal soleh teh lamun teu diterima kasihkeun oge kudu diberena sok medenghelnya jadi ruksak amal. Ari si eta teu mikir pisan nya kitu kumaha. Kan kamari teh dibere duit ku urang papanggih sugan nganuhunkeun sugan naon eta ruksak amal urang. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal ada. Wahai orang beriman, janganlah rusak sedekah kalian dengan mani dan ada. Ya jangankan mengharapkan balasan, syukur wae
berharap terima kasih dari orang yang menerima kebaikan dari kita? Kita tidak berharap. Inna nahopu mir rabbina yauman abusan qamtarira. Justru aku memberi makan aku kepada miskin, yatim dan asyara karena satu mengharap ridho Allah, yang kedua nakhafu mir rabbina yauman abusan qamtarira, takut akan datang suatu hari di mana murungnya manusia karena rugi jeung kaduhung menyesal tidak amal soleh. Ayeuna urang lamun amal soleh sok asa kaduhung, tapi engke mah justru ketika tidak beramal soleh, bahkan ketika kita sedikit amal soleh saja, jangankan di akhirat, ketika dia sakaratul maut wae, janjinya Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Fawaqahumullahu syarra dzalikal yaum. Allah menjaga mereka dari buruknya hari itu. Walaqahum nadrata wa surura, dan dia bertemu dengan Allah ditatap dengan tatapan yang memberikan kebahagiaan. Tong borok itu orang bertamu ke seseorang disambut ku budi parangi pasemon orang Bandung mah ramah kasemah kan gitu, nikmatnya luar biasa. Apalagi ketika kita berjumpa dengan Allah ditatap dengan tatapan penuh kasih sayang. Wa jazahum bimal sabaru jannatan wa harira, balasan mereka sorga dan pakaiannya pun sanes tina pakaian-pakaian anu panas, pakaian anu atel, tapi jannata wa harira, sorga dan sutra. Shadaqallahu wa maulana al-azim. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana